persilakan ke Ibu Haja Sepuh, Ibu Aan, kepilah penggereng-gerengan para kesepuhan di Sepuh Arung Agung di kawasan Desa Cikeleng. Kopi hatur dina tembang anu munggaran nama jalur jaipongan modern. Peting harita basah kuring jeung manehna waktu patuker cerita mere janji jeung subaya nu pinuh ku kaendah mikeun asih nu munggeran duaan ngumbar lamunan hoyong hirup sauyunan hanjakal nikmat durian tersangka bet bisa pegang horeng amiuni balebak ngan ukur mata tiba horeng peting panuntungan nikmat geriat kang ireng dengan keluarga besar hajat khususan kaki Ibu Aan, Ibu Hajat Sepuh, Ibu Neneng, Bapak Emput, asupuan bini sepuhan anu ngagegeh kawasan Cikeleng teh hilap kangge bapakku sareng rengan Bapak Kesra, ibu-ibu kader emut wae waktu sepatu kersalana sarang apokek. Mere janji seng subayang
Reng sekapi hatur dewa.